TNI Tirta Polri di Kabupaten Cianjur ngabagikan mangrebu-rebu takjil ke warga anu numpak kendaraan nungelalar ke Jalan Kiai Haji Abdullah bin Nuh nalika wanci buka puasa. Eta kagiatan babagi takjil teh minangka wangun sinergitas TNI Katut Polri keur ngaladenan sakumna masyarakat. Nya kaos kitu kagiatan Kodim 0608 Cianjur jeung Polres Cianjur nalika nyedek kana waktu buka puasa. 1000 paket dahareun keur buka puasa dibagikeun ka warga anu numpak kendaraan anu ngalalar ka Jalan Kiai Haji Abdullah bin Nuh. Saban warga boh anu numpak motor boh numpak mobil dibere tajil. Lianti kitu panumpang dina angkutan umum oge dibagi tajil. Eta kagiatan ngabagikeun tajil teh dibagiakeun kalawan hade ku warga anu ngalalar ka eta jalan. Pangna kitu warga anu nampai eta tajil teh ilaharna henteu kaburu buka di imah. Kukituna bisa buka bareng jeung anggota TNI Katut Polri bari teu kudu ngaluarkeun duit keur meuli tajil keur buka puasa. Ingin berbagi kepada masyarakat dan mendekatkan diri antara aparat pemerintah khususnya TNI Polri kepada masyarakat yang di wilayah Cianjur ini. Ada berapa banyak yang dibagikan saat ini? Tadi kurang lebih ada 1000 paket, alhamdulillah dalam kurun waktu kurang dari 15 menit sudah habis. Dandim 0608 Cianjur nandeskeun. Eta kagiatan ngabagikeun tajil teh mangrupa kagiatan mayeng saban bulan Ramadan anu dikokolakeun ku Kodim 0608 Cianjur jeung Polres Cianjur minangka wangun sinergitas pikeun ngajaga katentreman sarta pangladen ancokeun sakumna warga Cianjur dina bulan Ramadan kiwari. Heri Setiawan, Bandung TV.